Assalamualaikum waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya qatul islami utawaridah ikum megatkeun Islam biniatin kalawan niat. Awgauli kufrin atawa ucapan kufur awfalin atawa pagawian kufur. Sawa'un qalahu iku pada utawin tah ngecap ya uang huinggal istihza'at. Na'ala'alah ngaguguyon na'wainya dan natawa angas au i'atikul dan atawa kerna arah pertekad. Faman nafasani amaga utawi sapamaniku nganapi kenyakman ingrat kang ngadamal. Awir rusula atawa ing pirang-pirang utusan aw kazzaba rasulan atawa ngagorokin yasiman ing utusan aw halala muharraman bil ijma'i atawa ngahalalkin yamman ingkang dan haramkin kalawan ijma' kazzina kaya zina aw sahwa aksabulan sabalike allala muharram awana fawjuba mujma'in alaih atawa nganapikin yasimman ing wajibikan mujma'in alaih aw aksahu atawa sabalike perkara yakni napa wujuba awazamal al-kufi godan atawa ngazam yakman ingat tasukupur ing dalam engkau esok awatawa dadafihi atawa mangmang yakman pihi ing dalam kufur kafara maka kufurlah yakman maka kufur yakman Quran bacakan hela fatihah kepada almarhum almarhumah parantos mulih kajati mulang kasal nu urang ge moal kebal deui bakal nyusul hiji almarhum Suja'i bin Adapang modokan Ibrahim bin Artia Haji Madhabil bin Haji Suwati Wasya Haji Yusro bin Haji Zakat Abdussalam bin Haji Yusro Bojong Bitung Aimbawan Soleh bin Sendri Mustari Haji Sukasi Kosambi Karawang Si Jakarta kan bungkus di Jakarta suruh Saipudin bin Jaya Ibu Mawar binti Muhtaran Kasbit Adiman bin Adam Cibaliung Al-Fatihah Bismillah Alhamdulillah Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Siti Wulandari binti Haji Asdim bin Sagesari. Kemudian
Hajah Ummu Kulsum binti Hajah Qomar. Kemudian Abdul Majid bin Dulsa'i, kurang sehat. Terakhir keluarga besar Toko Mastabrani Haji Husaini Tangerang. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Urang masih keneh nyaritakeun tentang ridha murtad. Murtad eta qat'ul Islam. Ridha teh qat'ul Islam, jelema nu ridah ngaranna murtad. Ridahna megatkeun Islam, boh ku niat atawa ku ucapan atawa ku pagawean. Mantak sing hade. Ucapkan ucapan-ucapan kufur namah boh istihza ngageh-geik ngaguguyon atawa inad tepercaya angas inkar atawa i'tiqodan nekad ken eta ucapan-ucapan anu ngaluarkeun tina agama Islam nu mun henteu ditobatan disyahadatan deui bakal tikelekep di neraka saumur-umur. Na'udzubillah min Numantag faman nafaswan ya sahajalma anu nganapikin kazat nungadama alam yakni Allah. Tepercaya bahwa Allah teh pangeran kufur. Tepercaya bahwa nunyian langit bumi teh Allah kufur. Dipercayaan nunyin urang ieu adalah Allah kufur. Tak sing hade sing hade geus tambah dibahas kamari. Awir rusula atawa dipercaya ka para rasul-rasul Allah nyana ngomong Zaid misalna cak Zaid lam yursiluhumullah ja Allah mate pernah ngutus rasul-rasul tah eta kufur kos kitu sing hade urang sing hade pamajikan urang sing hade anak-anak urang. Ucapan-ucapan nu mengarah kana kufur teh ayeuna mah ambalaya. Antak sing hade. Hoy, jasana can nyorang Allah mau ngutus rasul. Ieu nanaonan aya rasul-rasul? Ya aing sakajah aing mah teu pernah Allah ngutus rasul. Eueuh, rasul teh geus murtad kok.
Al-nafana bunubuatan nabiin atawanga napikin sifat kanabian. Anungis jelas kafir mati percaya kana sifat kanabian kanjeng nabi urang, kanjeng nabi Muhammad. Allah. Kafir, murtad. Kristen, murtad. Lain murtad, kafir. Yahudi, kafir. Katolik, kafir. Buddha, Konghucu, Protestan, wah Hindu, kafir. Dipanggang ke di akhirat, disate. Na'udzubillah min dzalik. Sanajan nyana kakang jeung Nabi Isa ge Kristen lain ngarabikeun ngarasulkeun nyana mamangerankeun. Tepukul-pukul pangeran jajadianan. Ai meme kangjeung Nabi Isa pangeran satu. Berarti meme kangjeung Nabi Isa mah pangeran. Andai kangjeung Nabi Isa pangeran, meme kangjeung Nabi Isa saha? Oh dianggap tritunggal, heran. Tapi keyakinan mah, keyakinan mahal nyana pinter, nyana gagah, nyana sugih. Tapi pinternya kabalinger. Masa manusia di pangeran. Cenah kasandingan pangeran, tadi pangeran nyandi. Isa nama makhluk, isa nama jelema. Dan pangeran nyanding ka kangjeng Nabi Isa. Maknya pangeran kos juri nyanding. Singa eta Kristen naon tritunggal. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Tuhan naon deui. Ya eta kos kitu kafir. Sia de. Geus urang mah ku harimah. Saha pangeran? Allah. Saha nabi maneh? Nabi Muhammad. Titik geus. Lahirna di mana? Mekah. Terus ngali ke Madinah. Maut Madinah. Beres geus. Nah kitu bae. Geus lamun aya nu ngaku-ngaku nabi, sanajan ngaranna Muhammad disana di Cengkareng lain. Kitu bae geus. Nya, aing mah di Cengkareng nabi lahirna. Bong aing lah. Iya itu anak Kong Siun. Dan Kong Siun beres. Awidanu buata, awidanu buatan pada Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam jelema ngaku kana sifat kanabian sabada nabi urang aya jelema ngaku nabi cara di Bandung tukang beca si Asep. Masa ing mah Asep ngaku nabi teu betah ing ngadengena ge Nabi Asep. Tukang beca deui lah. Tah kafir dari jelema la nabi wa ba'di cekang jeung nabi teu aya de nabi sabada kaula sebab kaula adalah khatamun nabiyyin wal mursalin. Al-saddaqom mudda'iha atawa ngabenerkeun, ngabenerkeun kanu ngaku nabi. Jelema ngaku nabi kurang dibenerkeun nu ngabenerkeun kana sifat nabi. Sabada kangjeung nabi urang, geus tambah murtad kafir. Eta ku aneh deui aya jelema ngaku nabi aya bae dinu percaya. Heran. Musodek ngaku nabi aya nu percaya. Asep Bandung ngaku nabi aya nu percaya. Kamari di Cikupa, Cikupa ngaku nabi. Kararagok aing mah. Mani ngaku pangeran teu budak. Ngaku nabi di Cikupa. Duh, masyaallah. Aya nu laporan ka kula. Kiai, bagaimana cenah tindakan kita sekarang? Apa ini? Di Cikupa ada yang ngaku nabi. Biarin. Di Cikupa ada yang ngaku nabi, masa dibiarin? Biarin aja udah, pengen tahu udah dia. Pengen tahu ntar kalau ada orangnya suruh kesini. Mau diapain? Mau ajak saya makan ya, sekali-sekali saya makan dengan nabi dah. Seringan.
Jadi babari orang atuh aya nu ngaku nabi mah orang ome bae. Orang ome coba datang ke mana mukjizat nanyana. Yuh coba. Eh tadi ome ulah ka di galak-galak ulah. Eh nyaho bae. Eh kita ka dieu jeuh. Algola atawa ngomong kinyana. Caki Zaid deh euy. Nabi urang mah jahoreng kulitna hideung. Murtad sia. Lah sambarangan sia. Emang urang berbas. Al-Nabi sallallahu alaihi wasallam aswadu murtad. Atawa an-Nabi sallallahu alaihi wasallam amradu atawa an-Nabi sallam gairu Quraisyin. Gairu Quraisyin. Hai, Nabi urang mah jalain urang Quraisy. Murtad. Berarti enggak yakin ke Nabi salian aya deui Nabi salian kangge Nabi urang. Hoi horenganan pangkat nu pangluhur-luhurna mah Nabi. Eueuh deui pangkat nu pangluhurna Nabi jabarang kurang ditaliti-taliti horenganan anu buat tumah muktasabun. Autuna lurus batuha bisa pail kulub. Horenganan eta pangkat nu sakitu luhurna pangkat ka nabian teh besida bisa diraih kurang ku cara ngabersihan hate, ku cara ngabeningkeun hate urang lamun geus bersih jasa hate urang, urang ge bisa jadi nabi murtad. Geus mos kitu. Murtad teu bisa teu bisa dikasah pangkat ka nabian. Pangkat wali ge hayang ngazab pangkat wali teu jadi-jadi. Hayang ngaraih pangkat wali, hayang ngaraih pangkat wali suekeun. Ilmu geus aya di urang nasrib-nasrib bae mah bisa. Nahu geus aya jang muntada khobar pingil fa'il syarat jawab. Urang nyahokeun tentang hadis atuh bisa tafsirna kitu keneh jeung sajabana. Dibawa ku urang kana pemikiran-pemikiran tasawuf Imam Ghazali, Imam Qushairi. Terus bladi tunato kadieuna Tuan Syabdul Qadir dan lain sebagainya. Geus nyaraho. Dibaraca ku Kiai Minhajul Abidin, dibaraca ku Kiai Ihya Ulumuddin, dibaraca Hikam. Maka malah mah didiskusikeun Hikam teh di universitas mah. Tetapi mana pibuktieunna nangan sakadar dibiwir ilmu teh. Eueuh anu datang ka jero hate. Ndik hayang raih pangkat wali geus sakitu hesena. Geus jelas-jelas Nabi mate bisa dikasab. Nu ndek geh dikasab pangkat wali pek. Ula aya di jero hate masih wallah salian ti Allah hiji be Allah. Dalam mungis di jerohati Allah doang wali ngaran ulaya pansa ulaya kijang ulaya serwiti di jerohati ulaya jahe-jahe di jerohati orang apa sedek-sedek pas sedek-sedek Allah na minggir Allah minggir nyelepek bukti ndak bukti ndak urang dur azan teh kuruna mah Allah teh gede di jero hate urang. Salian Allah eueuh cepet urang ka masjid. Ieu mah lain. Pas azan neuleujem nyana. Okos anu nalingakeun teh bisa salah burung teu azan. Di dereja heueun geus ngopi. Jadi azan teh kopi. Kontreng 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 kontreng. Cek pamajikan ka lain azan atuh ge tenang wae sih cek. Ngarokok. Lain dijawab tadi muazin teh azan ngarokok. Nyalan deh dina kursi. Penundutan. Liwat sajam. Encan ka masjid kene bae atau ka musala. Endahan neuleuan motor. Weh kudu digosokan. Digosokan heula motor. Majikan naga lain gesal yang kayak kok karek jam hiji cek kira gosokan beres digosokan motor wet ngopi di kontreng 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 kontreng
ngarokok deh. Cek bang majikan agak nggak sejam dua, dulu kebal kene, sajam kene. Pemajikan mah bagus dah ngelingan, baik deres. Deres sekali-sekali pemajikan ngelingan salaki. Isuk pemajikan dia ngeling, woy lo nonton TV baik. Gih, kehula jenuh angel kene, kehula, kehula. Keh, sekedeng deh. Kajari salaki nak kadinya deh, hei, tanah tuh. Nonton TV kene bae sakedeung deui ye tah tereanggeus sakena tah. Heuh seutik deui mah tah. Beres. Wah, angel amat. Ya Kak, satu-satu Kak. Naon eta? Pas sedek-sedek dicerahan teh teh aya kopi, aya rokok, aya motor. Tah eta ngiceun anu geus kitu mah hese. Wali mah eueuhna naonan di jero hatena. Ku ari mah boro-boro nu bodo. Kiai na ge geus ngatur proposal. Eta jauh ka jadi wali ta kiai anu sok nyeunan proposal, buang kawarah ta mah kiai ta. Boloon bin tolol bin goblok ge mah. Naonan ge kituana? Tuh kan, utar atur nu karitu lain hayong miceunan panyakit di jero hate. Ulah aya salian ti Allah ta. Ieu hartina pangkat kana buang mah teu bisa dikasap, boro-boro pangkat nabi, pangkat wali ge sakabupaten boa aya wae. Saprovinsi Banten boa aya, boa eueuh. Saprovinsi Jawa Barat boa aya, boa eueuh. Masyaallah. Nu mantak ku urang dizarahan ge Syekh Hasnawi sosok wali Allah. Hayang bae urang zarah kanyana. Nu mantak urang dizarahan ge Syekh Mansur Cikaduun sosok wali, profil wali. Mantak urang hayang bae Syekh Maulana Hasanuddin Syekh Yusuf di urang teh kajen kukumah ge hayang bae teu bisa dilarang-larang sebab eta mah sinar Allah nyinaran ka urang supaya urang teh ngahijing ke di akhirat. Mantak zarahna urang sok macem-macem. Segala ieu coba nu boga maksud gara-gara tulis. Teh kukula diusulkeun boboh. Geus wauh jasa burung nyana mah tuh. Duk usal-usul. Gede nu boga maksud gede make amplop nuris sama amplop. Sian amplopna. Geus tama goblok bin tolol. Ada reses. Auhiya ilayya walam yadai walam yadain membuatan atau ngaku-ngaku diwahyuan sanajan yang nanti ngakukanlah sifat nabi. Alhamdulillah jana kerpeting bau Jibril datang mau wahyu bapau. Tapi lamun kaku lama tak ya nukos gitu tak. Kiai alhamdulillah gerpeting masyaallah Jibril mawa wahyu. Gede wahyu na. Segede sekumaha si wahyu na. Urang mana ta wahyu. Hayu lah gak baik kayaknya jana indit sorangan. Ulah-ulah ngaku wahyu ngaku karomah baik kula masuk resep. Aja lemah ngaku karomah. Si aku yang ditanggap ya coba. Kos kumaha ya karomah. Ayo coba. Kayaknya ngaleo sorangan. Teh ulah sok sambaragan segala ngaku diwahyuan segala naon. Oh, masya Allah. Cina teterak di kadek. Batu ge teterak di kadek. Cina bisa hiber manuk ge bisa hiber. Cina ieu mah bisa dicai ge leupang lauk ambalaya dicai. Ih, cina ieu mah bisa nyil plus teu kadel kuntilanak ge nyil plus. Ulah sahe selain kitu atuh dibere wahyu batu. Dibere wahyu mah dibere kebenaran berupa syariat. Eusina di jero bakal mengarah ka hakikat. Geus moal aya bae geus pokona mah. Sabada Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moal aya. Au kadzdzaba rasulallahi tawana bohongkeun ka rasul. Terpercaya bahwa Kanjeng Nabi Adam Nabi, terpercaya bahwa Kanjeng Nabi Nuh Rasul Nabi,
terpercaya bahwa Kanjeng Nabi Idris Nabi, terpercaya bahwa Kanjeng Nabi Isa teh seorang nabi, seorang rasul, terpercaya Kanjeng Nabi urang teh nabi. Geus tama murtad geus. Entek Nasoro, Nasrani, Yahudi murtad. Lain murtad kafir. Sabahu atawa nyarekanan ka nabi model kamari Denmark. Model orang Belanda nyarekanan ka Kanjeng Nabi eta kafir. Istaghfar bihi atawa ngenteng-ngenteng nabi nanggap hina ka Kanjeng Nabi atawa kangaran Kanjeng Nabi. Ngaran Kanjeng Nabi teh Muhammad, ngaran Kanjeng Nabi teh Ahmad, ngaran Kanjeng Nabi teh Yasin, ngaran Kanjeng Nabi teh Toha, ngaran Kanjeng Luh dina Quran ambalah ya ngaran Kanjeng Nabi. Nah, kuari dihinakeun ngaran Kanjeng Nabi. Mendak mun aya ngaran Muhammad, kemudian ku urang dikieu-kieu, terus ku urang dibalangkeun ka sampah ta ka kocomberan. Maksud ngahinakeun tu murtad. Cingade eta. Masya Allah. Awistakhaffa bismillah atawa nganggap enteng nganggap hina ngahina-hina kangaran Allah. Geus puguh tamang ngaran Allah dihina ku urang Asmaul Husna. Wallahu alladzi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahimul malikul quddus salamul mu'minul muhaimin al-azizul muttaqin. Terus jabarul mutakabbir ta eta ngaran ngaran Allah Asmaul Husna. Talar ku urang Asmaul Husna. Abengke di jero kuburan pinu ngaran di jero kuburan cacaang Asmaul Husna. Ulah ditulis ditabaengkeun bae dibaca tilok ditarar henteu. Ngan deureus tage daripada nabengkeun artis mah di imah urang atuh Asmaul Husna Asmaul Husna ngan bagus bae ditalar. Sebab ieu kabeh nu aya di alam dunya moal kaluar ti Asmaul Husna. Mentek walillahil asmaul husna fad'u. Fad'u hatok sebut doa itu non celuk kurang Asmaul Husna. Yukobeh mual keluar ti Asmaul Husna. Wabeh mun ku urang di tataan hiji-hiji eueunu kaluar ti Asmaul Husna. Geus lamun eueunu kaluar ti Asmaul Husna atuh Allah kabeh mengarah tuh. Mengarah tuh ke jero. Mentak wali Allah teh neule gunung nu kadeuleu Allah, neule langit nu kadeuleu Allah, neule tangkal nu kadeuleu Allah, neule laut nu kadeuleu Allah, neule segala rupa nu kadeuleu Allah. Sebab naon? Sebab ieu kabeh teh moal kaluar ti Asmaul Husna. Wah, lamun geus gaji kos kitu bakal naresep. Resep. Kena poho dahar, poho nginum, sakali daharna gembul, sakali nginum loba. Ngan ulah wakaki kituanan hayuh bae heula ngaji syariat ke lamun geus mantep karak mengarah ka dinya engkena bakal poho poho ka pamajikan poho ka anak poho ka perusahaan poho ka sagala rupa sebab ieu kabeh Asmaul Husna. Mantak aya bahasana beat sumpah setia. Dek ninggalkeun dunia urang cicing di dunia tapi ninggalkeun dunia nembus dek ka Allah make jalan pintas hayang usul ilallah tataan hiji-hiji tek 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 lamun urang naik bisa cerdas jahe horeng Allah kabeh tuh numandak bahasana ge ma fi jubati ilallah. Nanaun di jero jubah kulama iwal ti Allah. Kek adituna keur deuleunan deuleu Allah. Keur mun keur nyekel mang keur nyekel nan nyekel Allah. Deureus teh bakitu mun keur ngampak ngampak naon ngampak Allah. Berabe kan. Tadurung teu urang make bahaya ngaji ka dia sebab Allah kan. Geus can usim ma ulah waka. Atawa ngahina-hina ngenteng-ngenteng amri kana perintah Allah atawa kana jang
janji Allah atawa keancaman Allah. Murtad. Murtad tak kos gitu. Terpercaya karena perintah Allah. Aing mah jadi terpercaya ke sholat dia tau wajib. Sholat-sholat teh hirup iya. Nu penting mah geus bae bener. Tah murtad tak kos gitu. Sholat-sholat teh. Ya jangan sholat gitu balal bener. Lah enggak, tegur sholat. Ngenteng-ngenteng karena perintah Allah. Nganggap mangpaatna eta sholat. Berarti teu dianggap punya da perintah Allah. Murtad. Masya Allah. Lain saya tik teu ngomong gitu sih ada sih ada. Siade, orang nggak usah ngomong nggak bantu. Padahal mah cina jakula sholat baik, puasa terus cina. Tapi teu sugi-sugi jo. Siade, daur hubungannya sholat jeung sugi atuh. Nah itu teh kos gitu kan lah. Cina kula manggis mal ngalaksanakeun perintah Allah lah. Cina teu percaya, ya kieu-kieu keneh baik. Saya teh murtad. Kudu maca dua kalimat syahadat. Atau terpercaya ke janji Allah. Janji Allah teh sorga. Terpercaya ke sorga. Tunggus murtad. Terpercaya ke ancaman Allah. Ancaman Allah di mana orang maksiat ke Allah bakal neraka. Terpercaya aing mah ayana neraka. Murtad. Ya aing mah terpercaya ke ayana pake kiamat. Ya tiba heula kiamat. Kiamat beta kiai ngomong. Ya cenah orang terjadi teh kiamat. Tong teh kiamat. Murtad. Kudu aja dua kalimat syahadat. Ya Allah. Au jahada ayatan minal Qur'an atawa angas dipercaya saya betina Qur'an mujmana la subut ya anu geus mujba ijma kana tetepna atawa nambahan zada pi ayatan nambahan sayat nekadkeun bahwa eta tambahan teh Qur'an atawa murangan murangan ayat geus eta geus sarua murtad. Masya Allah. Nuhun baheula mah baheula Imam Ibnu Hambal Ahmad bin Hambal di kitu naon ngaranna panggil ku raja. Dipanggil ku raja teh titangnya nyatakeun bahwa Quran teh makhluk. Bahwa Quran teh anyar. Tetep Imam Ahmad bin Hambal nganyatakeun Al-Qur'anu gedeun. Wow, seret Imam Hambal. Diseret di penjara disiksa. Titah nyebutkeun Quran teh hadis atau makhluk tetep henteu. Kajen teuing pae. Giliran Imam Syafi'i. Pas Imam Syafi'i dipanggil ku raja. Syafi'i, oh, di hadiran kiai-kiai saat eta di Baghdad. Ditanya wahai Syafi'i, kumaha pertekadan anjeun ieu Qur'an teh makhluk anyar apa kekodim? Lamun maneh nganyatakeun Qur'an teh kodim, siksa. Lamun maneh nganyatakeun ieu Al-Qur'an teh hadis, salamet. Lamun maneh nganyatakeun Qur'an adalah makhluk, salamet. Tapi lamun nganyatakeun Qur'an kodim, penjara. Wah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mah nunjuk doang ge. Tuan, ulah bingung-bingung. Ih, eta mah makhluk ye, ieu mah makhluk. Jangan bari nunjuk ye. Salamet. Kiai gempar kabeh sa Baghdad. Wah, Syafi'i bahaya kuari. Anu ku urang diimamkeun nu ku urang dimazhabkeun anu ku urang dituturkeun ternyata ngamakhlukeun Quran. Beres balik Imam Syafi'i bleg kiai daratang kabeh. Wah, demo. Mae kiai nganyatakeun makhluk kana Quran. Saha nu ngamakhlukeun Quran cek Imam Syafi'i? Ai tadi pan kula mah nunjuk. Ieu mah mah. Cek Imam Syafi'i makhluk ieu mah ieu. Tah, makhluk, makhluk, makhluk. Anyar cek nya anyar. Maksudnya atau curug jeng raja anyar kabeh. Jago Imam Syafi'i mah. Tapi tetap baik kapan ayam hasu setelah rapat besar-besaran
di kediaman Imam Syafi'i. Oh, ternyata ngalojokeun raja atuh aya kieu mah ye. Lapor si kiai anu deukeut ka pamarentah. Tiba-tiba lagi kitu bae. Boro-boro di zaman kuhari zaman Imam Syafi'i kos kitu. Atuh koro komo kuhari biasa ta mah. Atuh biasa kiai anu hayang. Weh gila mana aya. Belah mana cenah geus mulai bejakeun. Nah ya belah pokokna. Tah panggil Imam Syafi'i. Hadiran deui ribuan kiai, masyarakat tokoh. Tenang wae Imam Syafi'i. Coba jelaskan cak raja. Lain Quran bae. Nu ngaran Zabur, Injil, Taurat, Quran, eta hadis makhluk. Hadis apakah kodim? Syafi'i. Cek Imam Syafi'i eta mah kieu tuan raja, ya. Cekna nunjuk deui bae. Quran. Tuh, dikieu-kieu ku nyang. Wah, bae. Taurat dikieu-kieu. Zabur Injil. Nah, iya nu opat dieu nu opat eta makhluk catnya mata. Saat biasa Imam Syafi'i mah atuh kiai sareri bae. Oh, benar. Tuh tinggal raja bae. Wah, iya bagus catnya mah. Berarti teh kan selamat Imam Syafi'i mah. Mentek emang Imam Syafi'i itu guyon-guyonnya. Biasa, guyon teh biasa. Kanjeng Nabi ge guyon. Ini kapan menta? Menta didoakeun ka Kanjeng Nabi teh geus jelas, Pak. Tuan, kula mah hayang naon tuh ni? Kula mah lah hayang ka surga bae. Di surga mah ini. Ceurik pan ini ngahinghing bae. Kadengeun ku Siti Aisyah. Oh, Siti Aisyah ge rimbasak. Kunaon Aisa mana cerik? Atuh pan itu nini teka sorga atuh kula ge pan calon nini. Berarti kula merasa kanjeng Nabi seuri bae Aisa. Di sorga mah moal aya nini. Boro-boro di sorga di dunia ge teu betah jeung nini mah. Jadi maksudnya atuh ka sorga nini ge ngan ge diganti jadi parawan deui. Oh kitu tuan atuh. Aki-aki ge eueuh di sorga mah. Eta kan ngaran lalagaan. Tuh kan emang geungeuna teu lalagaan. Urang sok haju wow. Maninggeus urang teu bisa usik. Hirup teh teu bisa usik. Oh harajasa. Jadi teu bisa naon kitu ngaranna teu bisa naon cerah. Teu aya pencerahan otak teh. Oh kira karariu. Hudang teh hudangnya pergel. Tunduk. Kurang tengah dengarkan entajat guyonan saya tiga sehingga mun ditanya tadi ngaji naon wallahu alam aing mah asa di mana mata ngaji jangan nata asa di alam mana meren emang kau nak kerek aing tiba lagi kan ayah guyon kan ulah seja namun di sejajar-sejajar celaka atau ngis pembawaan itu cara Gus Dur pembawaan dimana baik itu nyana guyon baik kajian kuku mah guyon baik Masya Allah emang pembawaan mah saya Kanjeng Nabi gitu guyon sangnya saya Kanjeng Nabi ayah nu balap lompat saya Kanjeng Nabi nu menang bakal diberi anak kontak taikin ke anak kontak menang saya tak Tuhan barang diberi ku Kanjeng Nabi gitu kontak budaya jasa. Tuhan jangan sok ngahereukeun ka abdi ngalalaga abdi cek kana teh ngalalaga naon cenah nek dibere anak konta aju ieu mah gede amat atuh ieu ge anak konta emang iya anak anak konta kan geus gede ieu atuh jalin anak sapi ge nya teh tengah ngalalagaan mah eta kos kitu ngaran ye hebat Kanjeng Nabi mentak ngahiji jeung Kanjeng Nabi waktu naon kitu ngaranna prang waktu ngaji waktu lalagaan aya lalagaan anak Kanjeng Nabi jeung Siti Aisyah emang teu lalagaan Kanjeng Nabi kumaha lalagaan anak cak Kanjeng Nabi Aisyah hayu urang balap lompat hayu oh balap lompat Kanjeng Nabi jeung Siti Aisyah balap lompat pan indehoy eta ngaranna urang mah jeung pamajikan teh tegang biasa tau pamajikan ka urang tegang kanyana beh tararegang jasa
teu bagus teh rumah tangga kitu atuh ayana bae wae di toel-toel atuh kurang wae di langketek-langketek atuh wae di kitu-kitu atuh nah duli wartunya honon tak kitu ajar eta nya nama kitu teh lain abite balap lompat yang Siti Aisyah. Haju saha nu menang? Merotan sakali Kanjeng Nabi nu menang sakali deui Siti Aisyah nu menang. Ngaranana kan lalagaan. Menya balap lompat jeung awewe kudu sae Siti Aisyah nu menang. Moal aya satukeut menang Kanjeng Nabi Siti Aisyah ngos-ngosan. Heueuh tu kula eleh karena isuk balap lompat deui Siti Aisyah nu menang. Heuh kula menang jeung Siti Aisyah. Kuna teh ngabungakeun. Atuh geus pajar heueuh bae ku Siti Aisyah. Menangnya nak itu karena lalagaan menang seminggu tuan ngalalaga kula-kula balap lompat menang atuh balap itu menang ulah kitu cek nanti ieu piala rek dibikin ka aya mana teh eta ngaranna lalagaan teu tegang kan hirup masyaallah karim eueuh nu tegang tuh anjing Nabi datang ka imah Siti Aisyah marah biasa kan dicandung mah kan marah bae. Aya marah di candung mah tuh boro-boro ku hari baheula ge aya bae marah. Aya marah sarua sebab naon giliran Siti Aisyah angel. Ih, kemana ieu Kanjeng Nabi jeung nya angel amat giliran di dieu angel sakana teh. Bener rada telat Kanjeng Nabi datang kadinya rada telat. Piring-piring. Piring aya kormaan di dinya na piring, dikitukeun kana rot bot bot. Naon gara-gara peupeus piring korma ambalay. Kumaha cek Kanjeng Nabi? Ambo seuneung ngagebrah cek Kanjeng Nabi. Kira gajeun seuneung ngagebrah. Siti Aisyah kan kaget. Seuneung. Wah kahuruan asana imah ye. Kan gitu. Datang deui kalinya mana tuan seuneung? Tadi dada cek Yuna. Siti Aisyah seuri bae. Eta di dada seuneung eta ngaranna. Eta kakarek meureun piring doang cek Yuna teh. Siti Aisyah seuriban, horeng seuneu teh seuneu ieu. Seuneu hate seuneu kolbu ngagebur. Geus lamun seuneu hate ngagebur bisa piring nu peupeus, bisa sendal nu leungit, bisa ieu kana pipi leungeun. Eta seuneu ngaranna nu kos kitu. Tuh, pamisahan Kanjeng Nabi mah seuri bae. Piring ambalaya, terus korma atau ambalaya piring peupeus. Ambo teh seuneu ngagedur jeung Kanjeng Nabi. Kaget tetap pemajikan besi kahuruan kan mana tuan sana tadi dada kira-kira kar dikan ku Siti Aisyah kita ngarana lalagaan gitu. Masya Allah pembawaan masing-masing nukos gitu mangan mundi jin-jin haram mundi jin-jin haram kita cara kang cara Imam Syafi'i oh cek Imam Syafi'i Zabur dikia-kia kunyana wabih jeleman nalilegen Taurat Injil Quran nah iya nu opat makhluk cek nyana bari kia nyana iya nu opat makhluk atau cek raja makhluk deh bener sah. Salamat banenges tinggal kiai be bener sampai yang bener iya nu opat bapak makhluk cek nyana make otak Masya Allah. Nges kiai kita datang deh. Maksud tuan Imam Syafi'i naon dia nu opat atuh curuk opat makhluk ieu mah tah opat. Ah itu dicobok kodim cek dia nanti. Kos kitu jeung jelema pinter mah tuh. Hesen mah hati-hati jeung ahli Allah, jeung ahli hakikat, jeung ahli thariqah kadang lain kulit, lain eusi. Gus Dur lalampahan ke gereja. Jia tu wali Allah lo banu lalampahan ke gereja. Aican bisa ulah helanan. Jang nyana bae helanan. Lo bakene nu lalampahan ke gereja kiri. Antu pun helanan. Kek urang bakal kapanggi kira. Motif nak kumaha ke gereja ngke. Mentak ulah ngabesan ngajina. Iye pelebah ridah mah iye. Nih lantaran iye. Kapisa ku ngabesan rugi.
Numanta Quran mah alhamdulillah ditasehna ge poharaja sabesi leuwih alif besi kurang alif. Di samping eta besi aya cetakan-cetakan nu kamari ye cetakan Dahlan Bandung teh aya nu kurang sababara kalimah. Hanya nantaran alhamdulillah di Indonesia loba nu hafizul Quran. Talar Quran nambalaya. Masyaallah. Geus poharaja tinggal ningkatkeun eusina doang. Nu katalar Quran lain lalagaan. Tuh, datangkan nu katalar Quran teh diborgol ku aduh. Nu katalar Quran di penjara. Teu saeutik di luhur anu di penjara talar Quran jeung teu ngaku salah. Geus kos kitu bae di negara urang. Awistakhofa bi sunnatin latawang enteng-enteng kana sunnah Rasul murtad. Nyenteng-nyenteng kana sunah Rasul teh murtad kamalau gila lau. Ande kata aya nu ngomong kieu. Hey. Dengekeun nya. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam iza kala la iqasabi'u tsalatsah. Kayan Kanjeng Nabi di mana barang dahar nya nama make tilu doang tuh. Tilu. Sanggeusna tilu iya tas daharna dilamotan. Itulah keayaan barang dahar Kanjeng Nabi. Tilu nyana maramok nu digunakan teh. Nah kemudian mantas digunakan dilamotan. Nah iyalah sunah Rasul cek orang teh sebab Kanjeng Rasul lagi gitu. Apa ngomongnya laisa biadabin, laisa adabi adab. Kos itu malain adab ceknya na. Emang kurang atuh hiji ngadaharna korma lain sangu. Namun yang ada harsa gue moal-moal ku tilu. Gak sama lain adab sama situasi baik sama kos gitu mah. Murtad ya kos gitu. Sehingga ada sunah Nabi. Ula sok maka dihela-hela. Tema tuh gak ada harapan korma. Ini urang mampan sangu. Tema lain adab sama. Lantaran atau kapan lamun tilu bayar sangu kia tuh moal bisa sama. Gak selain adab sama. Terpercaya gue mah. Eta kos gitu adab sama situasi baik. Murtad. Lain saya tiktakuan ngomong gitu. Sing hadulah geguyon. Endek lima mah lima bae ngan ulah ngaleungitkeun sunah Rasul. Hey, siapa nak tenten nuturkeun sunah? Duh, can bisa cekna. Molos bae ka dieu tah. Teu murtad tah mah kos itu menyadar ngaranana nyadar. Teu bisa nurutan Kanjeng Nabi can bisa hese jasa lah. Geus lah mudah-mudahan dihampura bae tuh. Mantak baheula mah daharna teh daharan sanguna anu liket jadi bisa dikitu-kitu sanguna teh tuh kan geuning urang lamun parena ulah tongsan tongsan teh eta bahaya teh tongsan beh budak mah teh nyaoka tongsan asal geus dibere tongsan mah geus sangheuk daharna geus kan teu bisa diemple-emple tongsan mah muruh pul wae bear. Nah, lamun geus pare bulu mantep jasa. Bagolo mun ku ari mangeunaheun. Ah, geus teh nikmat tilu bisa sanggo ge diemple-emple tilu tuh. Nu mantep ku ari aya ti pamarentah teh naon ngaranana? Bulog. Eta pamarentah zolim. Sebab teu bisa make tilu kan. Ya, ieu pamarentah jahanam ye. Nah, urang aing de tilu ge ku sabab bulog teu bisa. Wah, raja blon ye raja ye. Nggak secukup, cak raja panggil. Kunaon sih ngeblon-blon aing? Aing dahar teu bisa nuturkeun Kanjeng Rasul. Gara-gara sia mere bulo aing. Coba ge hese jasa tuh hese. Aing rakyat dibere bulo ge aing sia ngeunah bae. Endek ge aing ngeunah sia teu ngeunah. Bah, ieu mah beki di penjara bae budak. Ya Allah, ya Rabbi. Awas ya dek, ulah ngenteng-ngenteng kana sunah Kanjeng. Nu mantak ku kula pernah didebat satu ketika kula muludan moal diceritakeun di tempat di daerah urang keneh, daerah urang muludan. Kula nyaritakeun nyiwak. Oh, tidak muludan teh nyaritakeun sunah nyiwak terus pa Jumat teh make jubah putih sakumaha dina riad bae gitu. Eta tah pernah muludan. Dok, aya seorang kiai anu sok di istana zaman Pak Harto kembali lalakon nyana nyaritakeun ah teu sunah cek nyana make siwak kieu cukup sekarang kita ganti oleh menpol cek nyana pake odol menpol oh
itu kan untuk membersihkan gigi. Pada dasarnya cak janda teh lebih bersih manpul daripada siwak. Aingna aya keneh di dinya, geura turun sia ku aing. Moal balik aing ka jeung kumaha ge. Je ulah sambatkan nya ya dah, moal. Mulai geus ngaji di mana sia ku aing. Aya ditungguan ku kula. Beneran ieu ya, mah. Aya meureun ku aing masyarakat nu pernah nyaho ka kula kos kitu teh. Daerah belah ditu lah pokona. Terus nyeritakan jubah. Enggak usah. Ini Indonesia, enggak usah pakai jubah. Jubah itu adalah Arab. Sekarang di Indonesia pakai batik lah, pakai safari lah. Enggak usah Arab-Araban. Kita bukan orang Arab. Dua poin gua ini. Enggak ada turun sia. Ah, kula geus panas jasa kula ieu. Geur ngora geus kebal tau geur ngora kali henteu. Turun nyana kukula disambut. Langsung sasalaman, langsung dipeluk kukula. Sini, duduknya sini. Sini, nyana geus lain deui. Geus lain deui, sini sini sini. Pak Kiai ngaji di mana? Langsung kukula ditanya, di forum harita. Nus ditahdar ge, nanti dulu, nus dahar-dahar ya. Tanya kukula ngaji di mana? Muruan terus, ya, dalilnya apa? Terus ada untuk dalil-dalil. Wah, muringis-muringis nyana. Lah sambarangan, murtad sia. Kukula dikitu ke, nyana marah, enak aja ngemurtadin saya, lu murtad. Gitu ke nyana, atuh kula lagi pake hizib gitu na, bohong. Hampir ngejengkang nyana. Minta hampura, Rita kan ini minta hampura. Masya Allah, muntem minta hampura, awas ya kuai. Ditelus ya kuai. Saya mau belajar bener banget, untung. Pernah terjadi tak kiai, teu daek-daek deui nyana asal aya kula bae embung aing mah ngaji jeung Ki Uci cek. Embung ya kena, asal nyana diondang ka dieu, aya Ki Uci teu. Henteu ka jeung, mun aya Ki Uci embung cek kena aing. Tapi satu ketika nyana datanglah ka imah diajak ku Kiai Sejen menta hampura. Alhamdulillah, aya-aya ilmuan mah gampang bae. Jajana ge ngaragap salah tama egona doang. Alhamdulillah. Nges, jadi nyana menyadari kuari bener ya siwak teh sunah Kang. Laula an asyqqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli syai'. Satu ketika dia Kang jadi inda kulli salat. Ya tu kurang kumaha tama hadis. Masyaallah. Kukula dijelaskeun di rad ku nyana aingna aya keneh ah moal balik aing mah. Datang ka subuh sia. Tungguan ku aing sia. Aing keur ngora mah kitu kuari dunte. Ayo. Atawakie. Ed, gelim basbarak, fa ilahu sunnatul. Ta. Kuku potongan ta sunah Nabi ta. Gelim basbarak. Sunah Nabi ta, potongan kuku pakai kemis. Motongan kuku teh pakai kemis, pakai Jumat, eta motongan kuku, mimitina ku Imam Ghazali di bejaan, curuk katuhu heula, curuk katuhu, kadie jari bugang, nah, terus jari manis, kemudian cinggir, keureuy ka cinggir kenca, gadi, tak eureun di jempol katuhu. Kitu dititahna, lamun kos kitu engke milik dareket milik. Milik dareket bener sampai sugih teh tina ngeureutan ge hiji pae kemis nomor kedua cara ngeureutan kos kitu eta mawaan kana sugih paingan aing dagang rugi bae atuh ngeureutan kuku ge sadaek jeung nyana sadaek sae teh moal beres pas Salasa ngeureutan kuku heh rugi sia dagang karung na kajeng gogo mah ge moal untung pas Salasa mah usah pake ngeureutan kuku sial pai kemis pai Jumat mun pai kemis sepoe mun pai Jumat isuk-isuk geus kuku kemudian kumis janggot rapihan kitulah sunnah Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cek Kanjeng Nabi gelim asbarak fa inna sunnatun cek aya jelema ngomong hey tuh tegan kuku sunnah Nabi tah kumaha ngomong laf ulu wa in kana sunnatan moal aing mah moal mali keretan sana jan sunah moal aing mah mali keretan kuku murtad berarti istihzanya neta maksudna ngalelemekeun ngahinakeun kana sunah kangge moal mah moal bae ulah ngomong-ngomong kieu
moal aing mah moal geuritan sanajan eta sunah moal. Ulah mau ngos kitu. Moal mah moal moal akeleunan lah. Geus cukup henteu teu murtad ngos kitu mah. Kunaon emang moal agak henteu moal bae moal akeleunan henteu nanaon. Lain kira keretan itu sunah. Kajenting ngilanan mual behela. Itu masalah. Ima ngke iena paranti non ngarana capitanana kurang bagus. Sok nyeri malaka. Atau malaka behela serem kos maung lah ima kajen. Itu tuh makos gitu mah. Mana ya kiai sok paranjang dah kuku nanti. Kiai bae panjang kuku dah. Barang ditanya kiai kok panjang kuku. Kiai cina kiai. Batur mah nernak ayam kulaman nernak setan di dia. Tadai kiai blon. Ah, iya ngomong kos gitu teh sembarangan. Moal gula mana? Afung dua ingka na sunatan. Moal, moal motongan gula masa najan emang itu sunah. Moal kajen koko bagi. Masya Allah, karim eta murtad. Iyalah, ngabohongkeun ka rasul, ngabohongkeun ka nabi, nyarekanan nabi. Ngenteng-ngenteng nabi ngahinakeun kangaran nabi ngaran Allah perintah nabi janji nabi ancaman Allah ancaman nabi atawa teu percaya ka saayat betina Al-Qur'an anu geus bujba ala subutiha atawa nambahan saayat atawa sahuruf atawa ngurangan atawa ngenteng-ngenteng sunah nabi ngateunganggap ka sunah tapi ngalecehkeun ka sunah nabi ieu murtad na'udzubillah min ya likwa min zalik masih loba keneh ke lalaunan abeh tenget supaya urang bisa merubah ucap urang abeh urang selalu dilindungi ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala wallahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تلك القرآن قص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين Allahu alam bumbim maradu tilkan kota iman kono mangkono Al-Qur'an tegesa kora teman kono kora al-Qur'an ikut yang kampung bisa gitu atau taiman kono mangkono tegesa kampung ikut naku sualati maradhi kruhakan wiskali watapan nuturi tilkan kora iku nyarita kening sunagung alaika ingatah sisiraya Muhammad wa Muhammad bin Ambaya Itu saking pirang-pirang cerita natil kalqara akhbari ahli tegese pirang-pirang berita ahli natil kalqara walaqad ja'atuhum yati demi yati teman-teman kaum min ahluha atawa til kalqara ahluha rusuluhum apa pirang-pirang utusan natil kalqara bil bainati galawan seke mujizat al-mujizat tegesa sakeh mujizat wahiratik sakeh kaum lahir pemakan maka orang anak-anak ya ahlu ikul yom minung imankan ya ahlu alam zaida inda majih min dalam nalikane tekane rasul iba kazabu sebab kalawan sebab barangkang maka rohkun ya ahlu akabeh kafaru tegesa para kalu perwaru abdihak bimakbi kalawan maming goblis sakin sadar ngemajihin tegesa saking sadurunge tekane ya rasul balis tamaru alal kubri balik tamaru tekan ya halu gabe alal kubri ngatasi kubur kezalika kalika yang mengkona ucap ya tuba Allah ngecap sapa Allah ala kulubil kapir ini ngatasi pirang-pirang atine ewongkan kapir gabe wa ma wajadna li akhrain min ahd
wa in wajadna aktsarahum lafasikin. Allah alam bimarabi wa mawajir wa mawajirna lanoran namu sinagum liakfari engga dua ya kakahan nasihan lafid ke manusia minad yang saking lani janji ewa fa indah dia tegasa nahuni kalawan janji ni nasi yaum akhir nifaking dalam dinangalap ing perjanjian wa inang satu naik kelakuan mokofafat tuntainiku mokofafat minata kelawan jadna iku nemui sunagum aksarahum ingkang akeh-akeh nas lafasiki inayak tingkang pasek kabeh. Gusti Allah nyaritakeun ka Kanjeng Nabi tentang nagara-nagara nu ahlina disiksa ku Gusti Allah supaya Kanjeng Nabi teh hatena tenang. Ngabeberah ka hate Kanjeng Nabi bahwa hoyong umat nu baheula teh ku bangkawarah ting ka rasulna ka nabina teh percaya. Kekangjeng Nabi teh boga ukuran horeng aing macan sabaraha dibandingkeun jeung nabi-nabi nu baheula aya tenang. Kahiji. Nomor kadua na timbul rempan bu mun umat nu baheula teu percaya ka rasulna ka nabi na disiksa ku Gusti Allah atuh teu nutup kemungkinan di zaman kaula ge di mana-mana umat tenurut ka kaula teh iman ka kaula tumeureun sarua bakal disiksa inggis kangjeng teh masyaallah nu mantek ku Gusti Allah dijelaskeun tilka al-qura tu itu nagara-nagara elleti maradzikruha nu geus kaliwat dituturna disebutna tadi. Mana hiji Kanjeng Nabi umatna disiksa? Dua Kanjeng Nabi Lut siksa nagara jeung umat. Ilu Kanjeng Nabi Hud kaum Ad, kaum Samud, kaum Lut, kaum Syuaib siksa Gusti Allah. Masya Allah. Etalah negara-negara anuku kaula disiksa umatna cek Gusti Allah naku sualaika kukulan wagung kukaulan wagung diceritakeun ka anjeun ya Muhammad wa Muhammad min ambaiha tina berita-berita ahlina anu bangkawara teu iman ka nabi na. Masya Allah. Lamun urang kuari ka Irak baheula di Irak Selatan teh didinya lah Kanjeng Nabi Nuh dilahirkeun didinya pula lah Kanjeng Nabi Nuh teh diutus. Kemudian dakwah Kanjeng Nabi Nuh teh 850 tahun tetap bae umat tebuang kawarah jasa teu percaya. Datang ka Kanjeng Nabi Nuh ditanyeun kapal dirinya. Ayeuna Kanjeng Nabi Nuh nyieun kapal dakwah ka cek Kanjeung Nabi Nuh kade. Ieu mah lain sakapal-kapalna yeuh nu iman ka kaula narae ka dieu. Cak masyarakat ba sagala jeung kapal di leuweung, di lembur, kapal mah di laut. Nuh, ha, nuh beuki Adam mah. Tidinya lah mulai keluar cai, blo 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 blo. Kanjeng Nabi Nuh jeung nu iman naik. Di mana eta? Irak Selatan, terus ka Tajikistan, terus ka Afghanistan, terus ka Turki, sababaraha negara. Beuh, eta mah Maroko terus. Terus datang ke Spanyol. Jadi lain lalagaan tamah encan encan aya sejarahna. Encan aya sejarahna banjir seperti kitu datang ka kuari encan aya eta mah hiji. Datang ka kapal Kanjeng Nabi Nuh teh mendaratna singgahna di Gunung Judi Ararat. Eta pan lain lalagaan lamun datang ka gunung banjir pohara jasa pan.
sabara negara eta. Dicaritakeun ku kaula nu agung jeung Gusti Allah, bejakeun Muhammad ka umat anjeun, mun bangkawara teu percaya ka anjeun, teu ngimankeun ka kaula jeung ka anjeun teu nurut. Moal jauh. Sawah. Ya Allah. Mana deui? Umat Kanjeng Nabi Hud kaum Ad di mana ye? Yaman dekat Hadramaut didinya lah Kanjeng Nabi Hud dilahirkan, didinya lah diutus, didinya lah dakwah tu percaya umat dipere angin anu pohara jasa. Mana deui kaum Samud Kanjeng Nabi Soleh di mana lahir Kanjeng Nabi Soleh? Di Hijr numantak dina Al-Qur'an ayat suratul Hijri. Etalah madain soleh terus ka Yordan ka dinya. Dakwah Kanjeng Nabi Soleh alaihissalam dibere mukjizat sapi. Mana deui Kanjeng Nabi Lut kaumna disiksa di mana eta? Yordan, laut mati, Sodomi. Ye Yordan, ye Palestin di dieu tengah-tengah antara Jordan jeung Palestina Israel di dieu aya ngaranna negara atawa kampung Sodom di belah dieuna laut mati etalah di dinya Kanjeng Nabi Lut naek ka dieu dibantingkeun diangkat siksaanna taneuh di kaluhur langit keun dibalikeun ka handa. Masyaallah bijakeun Muhammad ka kaum anje homoseksual baheula umat Kanjeng Nabi Lut alaihis kaum Kanjeng Nabi Syuaib. Kanjeng Nabi Syuaib melanjutkan Kanjeng Nabi Musa alaihis salam. Setelah Kanjeng Nabi Musa pupus, Kanjeng Nabi Syuaib mitoha Kanjeng Nabi Musa alaihis salam dilahirkan di Madian. Kemudian Kanjeng Nabi Syuaib lahir di Madian, kemudian maut di Madian. Nah, Yordan didinya lah disiksa kaum. Kurang kumaha dicaritakeun ku Gusti Allah. Nah, iyalah nakusualaika min ambaia. Ke, iya mah hanya sekilas-sekilas cek Gusti Allah diharap bakal didongengkan hiji-hijina nabi-nabi, rasul-rasul tesa kedengde. Eta kumaha? Walaqad ja'atuhum rusulum bil bayinat. Nyata jelas yakin datang ka eta kampung, ka eta negara, ka eta ahli-ahli negara nu tadi diceritakeun rusulum, utusan-utusan anak ti Gusti Allah. Lain make tangan kosong kabege bil bayinati dibere mujizat ku Gusti Allah nu nyata jeung jelas. Leuleunya na ngahadiran kana mujizat. Tapi pamakan ul yu'minu. Sama sekali teu ngimankeun bima kadzabu ku sebab kakufuran anu nyana geus kabohongkeun. Tetep bae tata dina memeh datang rasul kufur sanggeus datang Kanjeng Rasul teh mawa mujizat nana mempertahankeun kakufuran kufur bae siksa ku Gusti Allah. Masyaallah bima kadzabu min gob umat Kanjeng Nabi Nuh teh kufur ka Allah diutus Kanjeng Nabi Nuh mawa mujizat Kanjeng Nabi Nuh teh tapi tetep bae nyana mempertahankeun kakufuran memeh datang na Kanjeng Nabi Nuh siksa. Allah karim kaum Ad bangkawarah kufur ka Gusti Allah diutus Kanjeng Nabi Hud alaihi salam. Dinya Kanjeng Nabi Hud diutus dakwah. Ih umatna tetep mempertahankan kakupuran. Sakumaha memeh datang Kanjeng Nabi Hud sarajan mau mujizat kufur bae siksa ku Gusti Allah. Masyaallah. Oh karim. Kitu kene Kanjeng Nabi Soleh. Kaum Samud teh bangkawara teu percaya ka Gusti Allah diutus ku Gusti Allah Kanjeng Nabi Soleh alaihi salam. Mujizat sakumaha kahayang masyarakatna tapi tetep bae mempertahankeun kakupuran sakumaha keur memeh ditungkan diturunkeun diutus Kanjeng Nabi Soleh alaihi salam atuh disiksa ku Gusti Allah kabeh karena itu. Nah ieu urang di zaman Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam ngesabaraha siksa Allah anu ku urang karandapan kadele tsunami teh gempa teh angin teh poek teh gunung teh eta kunaon ku sebab teu percaya ka Allah atawa ka hukum-hukum Allah ngalecehkeun ka hukum Allah geus biadab manusia teh diciptakeun ku Gusti Allah tapi teu percaya ka Allah dibere hukum ku Gusti Allah tapi nyen hukum sorangan iya siksaun siksaun kana manda kurang hati-hati kuari masya Allah rempan rempan beheleno mabok pengen digrogol doang di lapangan Banteng di Jakarta tapi kuari manu mabok dihandapan Tanggalawi arepen lima orang gigirin lima orang beheleno zina teh di Jakarta di Bandung kota gede kuari mah di lembur-lembur baheula manu maling teh copet ayeuna di bus kota Gamadi jeung sajabana ku ari mah pamalingan di imah urang baheula mah hayang nonton film teh kapan di gedungna ya gedung film ku ari mah ieu layar film di babawa ngaji layar film di babawa kiai nu mawana gede keur ngising ge nonton film bae deh ieu deh kumaha lalakona Eseka sadar, baru dek jadi wali. Ayo nu ngomong kieu mah lamun kiai, asana kula mah lamun ka mamana teu mawa HP, teu betah lantaran asana pareumeun obat. Dabo. Eta kiai pohara jasa masyaallah. Lain pepegatan jeung makhluk, lain pepegatan jeung dunia. Endahan naon kitu ngaran nyeun jaringan. Tapi nyana dek ngembangkan agama, ngembangkan ilmu. Mal bisa, ilmu Allah mal bisa pakai jaringan zohir. Ilmu Allah mal pakai jaringan batin. Ta'aluk galbu urang ka Gusti Allah. Deket urang ka Gusti Allah, makin kepercaya ku Gusti Allah. Makin deket, makin kepercaya. Dimana urang bus kadinya, ayalah dina ma'rifatullah wa rasuluh. Allah geus percayaan ka urang sebab dek dikukumahakeun ge nyana di bawah lindungan Allah. Lain make jaringan, make organisasi gaji supaya loba. Wow, make surat kondang terus dihubungan di wae capek ngaji kos kitu. Emang ulah kana kieu kitu lain ulah, ngan kana nyeri hate. Nyeun undangan 1000 nu datang 100. 100 ge jeung tihang aya 10 berarti 90. Capek maning diri urangna bersihan deketkeun ka Gusti Allah pegatkeun urusan dunia pegatkeun urusan makhluk eta mah hate hayu bae ka Gusti Allah makin mencrang herang blus indah teu meunang ngadenge tongtrong ngajungoreng jag bae ngorejat asal gede tongtrong ngorejat kok mau jualan tongtrong ngorejat jasa terus gitu tak itu bersih hati karena masya Allah kuari matung timimiti kiai nangis kos kararia komo pemerintahan anak junu negor ke pemerintah di zaman Gus Dur dibuka lebar-lebar teh demo teh dibuka sakahayang nah ayo hayangnya ocak Gus Dur kumaha kemudian dipanggil diterima sok adu argumentasi dibuka lebar-lebar teh di zaman Gus Dur ulah aya skap antara pemerintah jeung rakyat sebab naon pemerintah teh deuk urusan rakyat lamun aya hijab aya sekat deuk kumaha ngurusanana dibuka lebar-lebar ha demo diunggal nagara diunggal kampung ayo ngan demo ulah sademo-demona siapkeun argumentasi madak tanya argumentasina nah dijawab ku Gus Dur makana kieu makana kieu kumaha maneh teh anu teu cair kabeh dibuka lebar setelah Gus Dur langsung SBY masih aya keneh 60% demo masih aya keneh diganti ku ari ku presiden urang terkurus sedunia eueuh masalah emang presiden urang kenyataanna kos kitu teu masalah eta gecak nu lintuh ngomong gitu ge kumaha teh ku ari tidak ada demo bahkan hampir undang-undang kembali ke zaman Soeharto. Namun demo bisa tembak tempat. Encan sampai ka dinyamangan direncanakeun teu meunang sekat makin jauh. Di zaman Gus Dur dibuka sekat, rakyat jeung pemerintah tidak ada sekat.
Hehe, pokoknya mandek nanya naon, berang penting silakan. Silakan di zaman Gus Dur mah, tapi kuari, awas demo-demo, awas informasi dan lain sebagainya. Emang kuari kuah gitu. Siap. Jadi geus teu wani kuari mah. Nyara baris nyarana bae urang nonton nyana. Teu bisa dek laporan. Lamun anak geus teu bisa laporan ka bapa dek kumaha jadina. Kula mah sok inget ka dongeng bae lah di zaman gitu di India, di India. Di India zaman tabiin. Aya seorang pemimpin India Islam. Harita keur carita pangaranna. Nyana nyun lukisan. Wah, gede jeung bagus. Lukisanana gandrung kan di India mah gandrung tanggal gandrung. Lukisan tangkal gandrung nu gandrungna keur meujeunna buahan. Didinya aya manuk enclak di buah gandrung kemudian bari macok kitu ta lukisanana. Woi, indah jasa, bagus jasa jeung gede tempelkeun di hareupeun istana raja. Kuabe penggawa-penggawa mun kiwari mah bangsat. Itu kerabat-kerabat kerjaan waya di istana ningali jeung supaya kita mengomentari wabeh komentarna eueuh nu mistek bagus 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 hebat memang bener bagus. Kuari diundang ti kalangan tokoh masyarakat geus giliran pejabat ngabaguskeun kabeh tokoh masyarakat konglomerat kabeh diundang supaya neuleuh lukisan tersebut. Wah, wow, anu teu ngalem wabeh memang wabeh ngalem jeung bagus. Kuari ti kalangan rendah si miskin. Si miskin. Salembur, salembur, salembur cokotan coba si miskin. Gumaya terhadap lukisan ieu. Begitu nolah si miskin mah tungaranana ge miskin ieu jeung bodoh pan. Aduh teu bisa ngadilei nya mah. Ngan aya salah saurang miskin jasa cumplang campli. Tanya seorang, iya bagus, iya bagus, iya bagus, tah si eta. Kumaha lukisan? Cekulama iya lukisan teu bagus. Kabeh kaget atuh. Wah, sana dibunuh cenah mah kuraja. Teu bagus sakeuna iya lukisan, bahkan salah. Panggil kuraja. Ke, berani amat iya nga teu bagus keun jeung nyalahkeun. Sedengkeun ieu karya seseorang anu luar biasa, aya anu ngalukisna. Burum di pelebah mana teu bagus teh jeung pelebah mana salahna ieu. Raja ge sarua bingung. Panggil. Coba nyatakeun di hareupeun manusia. Kira-kira ieu lukisan bagus apa jore? Jore. Si miskin ieu beranian amat miskin. Kira-kira ieu bener apa salah lukisan? Salah. Nyatakan coba kuari di hadapan masyarakat, di hadapan penggede-penggede ieu. Kagorengan jeung kesalahan jelaskeun. Ceknya nate kieu. Ieu tangkal gandrung, aja tangkal gandrungna keur buahan tere dipanen berarti mondoyot. Kemudian aya manuk mah di mamana ge, di mana enclak teh tilo konfirmasi heula. Setiap dinyancelakan ku manuk tangkal pare tangkal gandum jeung tatangkal anu pasti ngoloy. Jeung manuk mah biasa na sok ngadaharan bebas, biasa barang dahar sebab ngaranana ge manuk. Na ieu dideuleuh ku kula tangkaina teu ngoloy. Nomor kadua manukna bangun isinan. Ieu salah, ieu ngagambar. Kos kieu teh. Wah kabeh, ieu bener oge cara sok jelema. Bener oge. Hiji tangkal adu di singgahan kumanu kemudian eta tangkal ajeg bae salah atuh nugas kitu mah nomor kadua lagi mana manuk barang dahar kadinya ulah isinan ieu mah gambar manukna teh isinan lantaran anu dilukis teh tukangna jadi berarti keur macok ka ditu tanda bahwa ieu manuk teh isinan ieu salah raja. Tanya deui leuwih jerona deui kumaha ieu maksudna. Ieu teh kapan gambaran antara rakyat jeung pamarentah. Hartina pamarentah teh ieu tangkal gandrung anu siap dipondoyotan ku masyarakat. Kemudian hartina gambaran manuk eta adalah rakyat.
di mana bae rakyat mah deuk encrakna jeung girah bae. Geus di mana-mana ieu ngarasa beban, tangkal gandrung di enteupan ku manuk teu ngarasa beban, berarti eta teh tangkal anu bangkawara. Doon eta tangkal burum raja. Begitu lagi tangkep kula mah tangkal cakna lain raja. Ieu mah tangkal nu bloon. Beladi tu nama ya raja. Bisa takir teh bisa miskin. Ieu teh manuk gambaran rakyat anu deuk singgah menta diurus ku tangkal gandrung, sebab di tangkal gandrung aya potensi. Geus di mana tangkal gandrung di enteupan ku manuk, kemudian tangkal gandrung na ajeg bae, berarti ya tangkal gandrung teh ya henteu tawadu. Tangkal gandrung hebat mah di mana di enteupan ku manuk, pasti kudu ngolay, berarti ya tangkal gandrung teh gandrung tawadu. Geus dirinya dipersilakeun manukna dengan bebas nyatuanana. Kitulah gambaran antara pemerintah jeung rakyat. Cukup gambaran gandrung jeung manuk ge. Nah iya, bah baheula bae tangkal gandrung geus dilukis, baheula eta. Di enteupan ku manuk tangkal gandrung ajeg bae ku ari. Boh komo ku ari. Komo ku ari. Kumaha meureun teh ngagambarna ku ari nya urang antara tangkal gandrung jeung manuk. Asana meureun digambar deui hiji deui di handap. Di hiji deui di dua, tilu, opat lah. Di handap aja lemah opat. Nu hiji mawa kokoprak. Geus aya manuk kokoprakan. Nu hiji mawa tambang. Hah, geus aya manuk geus tambangan bae. Nu hiji deui mawa rante, nu hiji deui mawa peso. Meureun gambaranna kitu ku ari mah tah, endek nyalametkeun gandrung. Boh di handapna. Tuh, baheula mah eueuh di handap ngan sakadar tengeloy doang, geus jadi kecaman masyarakat. Begitu dipanggil, si miskin teh dek disiksa. Aya anu ngabela ulah disiksa sebab ieu deuleuhlah kehirupan sapopoena. Barang diteliti horenganan kanyahoan ieu waliun min auliaillah. Kulantaran kanyahoan wali akhirna raja sieun menta hampura, maka ieu lukisan diganti ku ari mah. Setelah raja na menta hampura dididik ku eta wali, kuari eta dibeuleum lukisan nyeun deui kuari lukisan anyar. Masya Allah, tangkal gandrung di enteupan ku manuk, manuk nu enteup di dieu lain hiji, anu endeuk enteup ge aya deui, nu endeuk enteup di dieu loba jasa manuk, tangkal gandrung na ngeloy bari jeung loba. Nah eta tanda bahwa siaplah pemerintah endeuk mere dahar ka rakyat, bekurusan rakyat bari aya dina katawaduan. Urang mah lamun leuleukisan teh salukis-lukis teh bae. Urang lembur mah teu nyaho maknana lamun lukisan aya nu hargana 1 miliar, lamun lukisan nu hargana teh 10 miliar, lamun lukisan aya nu hargana teh 100 miliar, urang mah balik ge jebi nanaonan. Sebab naon tuh? Urang mah teu jaho lukisan naon maknana naon. Lamun abstrak kumaha mana abstrak mah geus teu paham. Urang lamun nya ningalit lukisan-lukisan Sufi ti Turki, ti Baghdad, maka harti ku kabehan ge. Lukisan jelemakna, lukisan alamna, lukisan luhurna, lukisan segedegeunana, lukisan teu kaharti tapi ku jelema anu nyupi mah kaharti. Oh, ieu lukisan eukeur ektasi poho ka alam dunia, hanya mengingat ka Allah Subhanahu wa taala. Jabarkeun, ieulah sosok manusia kieu, ieulah dihandapna, ieulah luhurna dan lain sebagainya. Tah eta kaabstrakanana eta lah nu mahal, nu mandak. Di Baghdad dea aya lukisan anu geus ratusan tahun dijual 100 miliar. 100 miliar lukisan. Lain lalagaan lukisan. Mana mangga lukis dea? Tetetetetetet. Ieu naon ieu lukisan? Ieu kareta jeung kareta tabrakan. Masya Allah. Geus, jeung deui balikeun deui. Ieu lukisan naon ieu? Ieu mah jelema. Heeh. Pan ieu beuteungna gede. Ieu beuteungna gede. Nu ngagedean beuteung sa? Tah ieu nu ieu. Oh. Berarti ieu mah jinah tang bisa kurang beuteung gede dilukis. Gendut burung geuh bapak. Kurang lukisan teh kos karar itu, Pak. Masya Allah, masya Allah. Nah, iyalah. Kubangkawarahna umat-umat nu baheura mempertahankeun kakufuran. Sanajan Allah ngutus nabi, ngutus rasul mawa mujizat, kadeuleuh kunyana mujizatna tapi teu percaya.
atuh di zaman Kanjeng Nabi urang ge, urang onam ku ari teu ningali teu hadiran mujizat Kanjeng. Kapan Abu Jahal mah ningali kehadiran mujizat Kanjeng Nabi, nyahoeun. Lamun dicuruk Kanjeng Nabi kaluar cai, nyahoeun. Lamun ketika Kanjeng Nabi kaluar jelema harareas, nyahoeun. Lamun bulan dihareupan ku Abu Jahal turun ka handap beulah nu hiji asup ka dieu, nu hiji kasup ka dieu, kaluar dieu maca syahadat langsung indit deui, nyahoeun. Lamun onta ngobrol jeung Kanjeng Nabi, nyahoeun. Lamun eta tunggul korma teh ngahinghing ceurik mentas waka ka Kanjeng Nabi, eta mujizat mujizat Kanjeng Nabi luar biasa. Ngajikanya hawan ku kabehan, kehadiran ku kabehan, tapi ku bakawara mah bakawara bae. Urang mah ku ari sakadar dongeng ti kiai. Diberjanji aya dongeng nu medek dieueukeun teh berjanji teh ku Muhammadiyah. Bidah dolalah teteh. Kajen di bidah-bidah ge. Urang nyaho ti berjanji. Al jannatu na'imu hasadul lima yusalli wa yusallim wa yubariku alaihi. أبدأ يولي ملا بسم ذات العليا مستدرا في البركات على ما أنا له أولى terus dibaca ku orang walau macam min hamli terus dari orang kan ngenahin nis ayah Syekh Ja'far anu nyin dibidakeun ku Muhammadiyah jentoing sebab naon urang nyahona ti berjanji beuh dibaca ku orang berkahna luar biasa baca ku orang muludan berkah mah ulah wakahlah berkat nu jelas mah meunang siapa kadinya bae heran. Tuh berjanji teh lain hayuh kurang diasupkeun ka jero hate tungtungna mamanggul berkat. Tapi eta ka berjanjina teh hormat sia teh meunang cau gede ti berjanji. Sia eta meunang anu ti berjanji tapi ka berjanjina teh ngahormat blon amat. Baca kurang. Masyaallah. Padang lamun maca et waqim bihi min nasabin taharahu Allah taala min sifahil jahiliyah orang zainul wairan ku hadiran fi mariwan yuwar wa ta'ata kan ngenahin orang oh sejarah Kanjeng Nabi ya Allah ya Rabbi tak dibaca ku alam matamma min hamlihi syahran ala masyuna ku alim muhtalifatil marwiyah tufiya bil madinatu syanifatil munawal di Abu Hamdullah bagaimana kau ditanya jangan cukup lama nyetalar kos gitu teh tileleti bucana sombong amat emang sekali-kali yang sombong ya. Dan sebabna atuh kula tileletik di dieu maca selawat jeung almarhum Abah. Teu kudu nara teu pernah kula mah bener. Henteu pernah nalar eta nganang bal malam Jumat ngadengekeun mangal Jumat. Kula malam malam Jumat terus-terusan selawat maca berjanji atuh talar sorangan. Okos urang ngadengekeun khutbah. Khutbah teh eta deui eta deui eta deui eta deui atuh talar. Khutbah Jumat. Atuh dipake mah henteu ngan talar. Teu pernah nalar ngahajakeun kula mah bener, teu pernah ngahajakeun nalar gitu. Tapi katalar, batur nu salah nyaho kula mah. Hayu kula mah nu salah oleh salahkeun kula. Sagala baraha sagala teu pernah nalar ngahajakeun. Ngan kula lantaran tileuleutik maca selawat yang berjanji, jadi inget bae terus. Masya Allah Karim. Geus barang kabelah dina oh indah amat ieu berjanji masyaallah dibidahkeun Muhammadiyah ku presiden teuing urang nyaho berjanji nyaho naon kitu ngaranana kaayaan Kanjeng Nabi sejarah Kanjeng Nabi ti berjanji nyaho kitu naon mujizat-mujizat Kanjeng Nabi teh ti berjanji atuh geus nikmat jasa ya Allah urang maca mujizat bae balik mangih mujizat jeung teu teh lain mujizat sebab sakitu maca doang orang dijemput diantar ke haju orang dibere berkat eta kan eta makna mujizat pohara ka orang eta kok maju pudo lima kebeli mobil eta mujizat eta pohara jasa masya Allah Karim hei pohara mantan sih ada eta mah kudu disuhun eta mah gua berjanji kudu disuhun mun kaji pudo li nyuhun berjanji bud kurang eta disuhun iya iya masya Allah mujizat kebeli mobil ya. Masyaallah kuduna mah di minyak misikan mujizat eta zalika yatba'u ala qulubil kafirin sakumaha nu baheula teu iman ka para nabi ka para rasul padahal mah dibere mujizat neuleuh jeung hadir tapi tetep bangkawala kunaon eta diceplok ku Gusti Allah hatena diceplok dilak dicap ku bangkawara bangkawara sakumaha umat beubaheula hatena dicap diceplok teu daya iman
yatba'ullahu 'ala qulubil kafirin. Allah ge nyekcap, Allah nyepok ka hate-hate nu kalapir salilan kuari. Di Amerika lain teh nyahoeun kana dongeng-dongeng Kanjeng Nabi, di Inggris lain teh nyahoeun informasi geus akurat jasa. Kuari mah informasi geus lain di surat kabar lain di majalah bae geus diheter di segala rupa geus aya satelit. Ditampung kuari mah di satelit, di awang-awang kuari urang tinggal mukaan bae dicaritakeun sejarah timimiti Kanjeng Nabi Adam datang ka sejarah Kanjeng Nabi urang. Wali-wali nu baheula araraya berikut kitab-kitabna. Urang kuari mun hayang kitab nyaho hayang kitab. Hayang nyaho kitab Zabur tinggal diklik bae. Urang hayang kitab Injil tinggal diklik berbagai bahasa-bahasa. Lamun baheula Kanjeng Nabi nu bahasana bahasa di Irak, Babilonia, Suryani, eta teh aya kuari mah tinggal dipencetet keluar susu. Salah mencet. Hayang nyaho Irak nu kaluar eta bumbu. Kuari mah deuk naon. Timimitina eta baheulana mah Kanjeng Nabi nu teh bahasana Suryani di Babilonia. Kemudian kabelah dirna yang nyararaba umat-umat Kanjeng Nabi Nuh teh ka dieu, ka Israel, ka dieu, ka Yordan. Kebelah ditulah terus ka Tajikistan, terus ka Maroko. Campur jeung jelema-jelema urang dinya, berbeda bahasana, bahasa Suryanina leungit. Kos urang bae kuari, urang di dieu bahasana Sundanya, mbak ka Jakarta, urang berubah bahasa jadi bahasa Betawi. Kemana aja? Lu lagi ngapain aja? Ane ente. Jakarta kan gua itu. Weh, ayah cuman Jakarta itu sok sara rombong, membalik di Jakarta harus sombong. Orang Sulawesi balik di Jakarta, aju kadi itu kai mah nak lembur na, aju sok sombong. Ya antar mana ayah? Waduh, sombong biasa. Kan dikurangan-kurangan orang Jakarta mah, lemun sudah jadi udah. Gitu kan, dikurangan-kurangan coba ge, orang Jakarta mah gitu. Kulantaran sombong biasa, ya orang Sulawesi balik di Jakarta sombong biasa. Urang ditu ge hayang nurutan urang Jakarta. Ngomongnya na dikurangan sarua. Beh, aru atang ari akata udah ompong. Sial teh urang Sulawesi. Nurutan ya lah. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, kadzalika yatba'ullahu 'ala qulubil kafirin. Diurang ulah nyaritakeun di Eropa, ulah nyaritakeun di Amerika, ulah nyaritakeun di Australia, Asia kuari. Di Asia lah, Asia Tenggara kadieu ka urang. Sipikna. Ieu ambalaya kafir jalain teh nyaho nyana informasi. Kafir di urang teh apala linter. Janyahoeun di Indonesia mah ulah mulud samulud, muludan komo di Jakarta mah nu mantak Ahok marah ge. Ulah nyaritakeun Muhammad cak nyana. Marahnya na muludan rajaban, orang mah dimarahan dia terus lah, sebab eta mah dipake ka cinta ku urang, dibidah-bidah terus bae diharam-haram ka ajeun. Kunaon eta meluapkeun rasa cinta urang ka Kanjeng Nabi urang, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makin dibidahkeun makin gede-gedekeun. Begitu aya Muhammad dia ngabidahkeun, didinya aya jawara tukang ngadu kotok. Mabok di nyana aya ngadu kotok aya judi aya begitu ngadenge dibidahkeun saha anu ngabidahkeunana tanding nae budak muludan kotok aing pencit ku sia hebat jawara kan beres geuna muncit embe muncit kotok bah muludan amprekan lantaran jawara nu ngayakeun wah luar biasa beres muludan meuli kotok deui enggak saya masa muludan doang cek nyana ngadu kotok deh kotrek teu mah geus kitu jawara di urang. Nu sakitu ge geus alhamdulillah, teu meunang ka suat-suat di urang. Nah, ieu kunaon ieu? Kristen nu aya di urang teu iman ka Kanjeng Nabi. Yahudi nu aya di urang teu iman. Buddha, Konghucu dan lain sebagai kafir-kafir teu iman. Oh, yatba'ullahu 'ala qulubil ka. Diceplok ku Gusti Allah. Ge. Seakan-akan geus teu robah. Lamun urang nyeun kwetansi, budian make metrai ceplok, dead. Geus teu robah deui. Ketika aya perubahan, sidang menang urang sebab geus aya cap. Ya tuba'allahu 'ala qulubil ka.
Mentek urang mah teu ka zamanan Kangjeng Nabi tapi urang iman ka Kangjeng Nabi beuh ieu mahal jasa seakan-akan urang mah kuari geus aya di surga Firdaus. Padahal mah teu ka zamanan para sahabat para tabiin teu pernah ningali kana mukjizat Kangjeng Nabi. Teu pernah ngahadiran mukjizat Kangjeng Nabi, hanya dongeng-dongeng ti kiai nyaritakeun mukjizat. Tapi nyulusup ka jero hate urang, urang iman ka Kangjeng Nabi. Sanggeus teh iman, urang terus tuturuti ka Kangjeng Nabi sabisa-bisa urang. Eta teh urang seakan geus aya di surga Allah. Masya Allah. Demantak urang muludan teh muludan keur aya di surga. Sebab nyaritakeun ahli surga. Pernah urang tua karam kadang kabarengan urang ka zamanan ka Tuhan Syabdul Qadir, tetapi caritaan-caritaan jeung ilmu naya urang cinta ka wali Allah lantaran Gusti Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an, la inna auliya Allah la khaufun alaihim wala hum yahzanun. Jeung hadis-hadis Kangjeng Nabi nyaritakeun tentang wali, nyulusup ka jero hate urang. Komomun nyaritakeun karomah-karomah para aulia Allah, urang cinta teu kebendung ku urang di bidah-bidah Wahabi mah apa itu? Boh, nggak bidah-bidahnya mah kahol-hol Tuhan saya kahol-hol bangsa kajen teuing. Hanya orang nyaho, hanya orang ngarasakeun kacinta orang ka wali Allah. Nyes bae orang mah sakitu bae di bidah-bidah sok ke di akhirat balap sia jeung aing. Sakitu bae. Boleh hese-hese, sia ngabidahkeun. Heuh, sia aing mah aing bae dek cinta ka wali aing. Titik nya sakitu. Teu cenah beusi ka neraka, aing geus beusi sia ka neraka bego. Siang ngabeusi-beusi ka aing, aing mah lain ngabeusi-beusi deui ka sia. Leuwih ti beusi aing mah. Wa ma wajadna li aktsarihim min ahad. Wa ma wajadna tumangihan kulan wagung kana lolobana manusia min ahdintina nyumponan perjanjian. Urang teh baheula di alam arwah teh ditanya ku Gusti Allah. Hei arwah, nun Gusti. Alastu bi rabbikum laita kaula pangeran jeung golu bala syahid. Sumuhun Gusti. Abdi teh percaya bahwa Gusti teh pangeran abdi abdi nyaksian. Hei. Teh nurut teh ka kaula. Sanes nurut deui atuh Gusti jeung Gusti teh nu nyiptakeun abdi. Moal maksiat. Baja abdi kudu maksiat. Nyaan mana diparentah Allah teh bakal nurut? Beuh Gusti, buktikeun ku Gusti. Di mana abdi engke ka alam dunia kebalik deui ka Gusti deuleukeun abdi mah moal maksiat saeutik-eutik acan. Hege atuh. Tah eta janji urang baheula di alam arwah. Terus dikaluar-luarkeun ku ari. Tek ahok teu iman. Si siang-siang melingseng teh. Cinglu teu iman. Insyaallah steguan teu iman. Lupa jasa. Si enci teu ari iman. Eta kabeh ka teu ari iman. Nah iyalah. Wa ma wajadna li akrim minnat. Temangihan kaulan lagung kana lalaban manusia nyumponan perjanjian. Yauma azil mizak dina poean jarang jibarula dengan ucapan qalu bala syahidna. Abdi teh nyaksian percaya bahwa Gusti teh pangeran abdi teh bade ngalaksanakeun sakumaha tugas-tugas teh pangeran. Mangga Gusti, tapi geuning buktina mah henteu. Wa ma wajadna li aktsarihim min ahdi. Urang mah kuari alhamdulillahirabbil alam di alam arwah baheula urang janji qulu bala syahidna urang kuari alhamdulillah akur cek Allah Islam Islam inna dina innallahil Islam salat alhamdulillah sanajan subuh jam 7 Allahumma dini tetep qodoan malaikat gawah si makodo deui ka jeung kukuma ge mun masalah geus lah ta eta kita puasa alhamdulillah puasa zakat haji. Haji malah di Indonesia memunggah haji tebel antrina luar biasa. Sadunia paling antusias haji Indonesia. Pakistan ini dua Indonesia pohara jasa datang ke kuari duit sabara triliun beureun lantaran nungguan anak urang kuari 5 tahun, 7 tahun, 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, 23 tahun. Beuh lain lalaga. Berarti antusias jasa kan.
wahara. Geus kajian Pak Hege aing geus daftar mah masalah geus sakjana teh. Heuh masalah. Eta kan sangat antusias. Berarti kan nek ngabuktikeun golu pala syahidna. Ih, mantak. Ieu nu mantak darek ngaji ka dieu kunaon? Baheula janji abdi bade percaya ka Gusti, tur abdi bade ngalaksanakeun aturan-aturan Gusti. Abdi bade ngalaksanakeun aturan Gusti teh kulantaran kudu nyaho, abdi teh hayang nyaho, mantak ngaji ka dieu. Tah ieu teh urang kuari yeukeun di sorga. Kan mahnya di sorga aya tukang uduk sagala. Aduh Gusti, mojarap. Tukang uduk, tukang sate, sorga kos kitu amat sih. Maknana urang teh keur aya dina sorga. Sebab naon? Sesuai jeung janji urang baheula di alam ar. Wah, ngan lolobana wa ma wajadna li aktsarihim min ah. Tah nu neuk ngabangun sumarekon dirinya eta teh nu jalir janji ka Allah. Nu geus jelas-jelas perumahan diri tu eusina Kristen kafir-kafir maluyem mayoritas eta teh anu jalir janji ka Gusti Allah. Tah Kristen nu ambalaya di urang Yahudi nu ambalaya eta nu jalir janji ka Gusti Allah. Teh jeung teuing hege. Sakayangnyana geus teu penting salametkeun urang sing hade. Niat urang, tekad urang, ucap urang, awas. Ulah datang ka tergelincir tina relna salametkeun. Wa ma wa yujadna aktsarhum lafasikin. Jeung saenya-nya wajadna ka ulama ngian agung aktsarhum kana lalobana manusia mah oreng lafasikin. Lalobana mah berarti mayoritas manusia pasek. Ieu mah cak Allah. Lolobana manusia teh jalir janji cak Allah. Lolobana manusia teh horenganan pasek cak Allah. Ku hari mah sa Tangerang we, sa Kabupaten Tangerang aya sabara kecamatan, satu kecamatan aya sabara desa, sa desa aya sabara RT. Berarti umatna kaitung sa kabupaten teh aya sabaraha umat Islam. Ku hari eta umat Islam teh anu belajar dina kaislaman aya sabaraha, sanggeus belajar dina kaislaman anu make aya sabaraha, anu sok salat konsisten aya sabaraha, anu sok zakat konsisten sabaraha, anu salat bage khusus sabaraha. Barani hitung-hitung sakabupaten eueuh hiji-hiji acan. Aya anu khusus hiji dua mamereunan. Anu salatna alhamdulillah cirina di Cikupa masjid dibangun, di Belaraja masjid dibangun, di Sepatan masjid dibangun. Eta kan ciri berarti aya nu salat. Sanajan subuh mah subuh, nu azan nyana, nu qomat nyana, anu berjamaah nyana make sapeker di kesulobaan. Bismillahirrahmanirrahim. Cek masyarakat lobaan ya bas barang di deuleuh nyana kene. Ya Allah, ya Rabbi borongan. Eta di mana cenah kieu mah lebejakeun lah. Itu bae pokona mata. Gusti Allah. Horeng bener ye. Wa wajadna aktsarahum lafa siki. Urang mah ulah kasupkeun ka ayat ieu, urang nu kaluar tina ayat ieu. Namun Allah ngajelaskeun lolobana jelema jalir janji urang mah ulah. Namun lolobana manusia adalah pasek urang mah ulah. Mudah-mudahan urang ditetepkeun iman Islam, dikuatkeun iman Islam sehingga iman Islam urang kabawa maot, di akhirat urang disalametkeun ku Gusti Allah, diiringkeun bareng jeung para ahli-ahli Allah Subhanahu wa taala. Dibarokati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa annahu lam yuwaid kana basatuhuna kalakuan kutila iku den bunuh disebab Zakaria alaihi salatu wassalam. Kalawan sebab kanjing Nabi Zakaria alaihi salatu wassalam lama kutila samang saban bapanya Zakaria den bunuh apa sabauna 70,000. Wa kutila lan den bunuh disebab Husain kalawan sebab Sayyidina Husain sabamiat alfin
apa 700 ribu agama gola atau kaya yang ngucap iya raw inta wistutu gya gaul waral hafid lalu isgari wahidkan sampai kya hafid abu nu'ayim kuning kya abu nu'ayim anna lalfasa kota satu hune pirang-pirang kan basa kelama kota luiku samang sama ta'ini ya fasako ali al-akbar ing ali al-akbar wa labal husain tajasana kesina husain tolabu zainabihim maka nyupilah ya fasako ing ki zainal abidin alladhi huwa ala al-asrar kan kutaya zainal abidin ni ku tetap ingat sekang cilik liakotuluhu depan yang tangga bunuh ya fasakohu ing zainal abidin falajaruhu mariadah maka nemulah ya fasakohu ing zainal abidin ingkang gerin fatarakuhu maka ninggal ya fasakohu ing zainal abidin wakana ummuhu lanana apa umar zainal abidin hidang kutilu waktu ne wahina qatalu akahu waktu ne mataini ya pasako ing dulure ya zainal abidin 13 sanadan ikut telung ras tahun sumanhum qatalu kali-kali satu hune ya pasako ikut pada ngabunuh ya pasako hu ing akha ba'da zalika ing dalam sausene mangkono mangkono ing dalam sausene mangkono talab bimudatin dalam samasa wa hamalu rasah lan pada naranggung lah ya pasako ing sirahe aga ila nusra maring negara musyrik di masyarif ing dalam kubur kang nggon atau kang mati syahide ya aga koriban dari para min nujratil qal'ah saking majatil qal'ah min nali nusra saking dengan nil min nil nusra kamara ituhu kaya barangkang ngali sunhu ing maktuban ing kang netulis ala gabrih ingatasi kuburan aga dikhatin gerim kalawan tulisan kang dingin nuluikeun caritaan tentang pembunuhan Sayyidina Husain anu terus disaksrak ka putra-putraan etik ye diriwayatkeun bahwa saenya na kalakuan dibunuhlah sabab terbunuhna kanjeng Nabi Zakaria alaihi salatu wasalam waktu dibunuh kanjeng Nabi Zakaria anu milu disatukan kena dibunuh deh 70 ribu manusia ahli Allah Masya Allah waktu tilah jeng dibunuh bisa babil Husain ku sabab Sina Husain sabumiyati alpi 700 ribu manusia anu dibunuh deh soal pembunuhan terhadap ahli Allah itu aneh jeng itu pernah mundur ahli Allah urusan maut geus jadi biasa. Nuntak di Irak mah di Irak teu aneh berjuang teh. Urusan eleh jeung menang lain urusan. Urang teu penting berjuang. Geus teh gimbir wang Irak mah sa Irak, Iran, Persia teh negara-negara kuno tibah. Agama gola indah. Waral Hafidz Abu Nu'aim. Kiai Hafidz Abu Nu'aim nyarioskeun anal fasaqata. Saenyana jelema-jelema anu buang kawaro anu pararasik. Begitu manehanana ngabunuh Ali al-Akbar putra daripada Sina Husain. Sina Husain gaduh putra ngarana Ali Akbar kuburanana di Iran Ali al-Akbar aya ki Ali Murtado aya Ali Akbar aya deui kitu se Fadl itu muh makam rame di Iran poharaja jelema-jelema para rasek neangan nadina yeh ngarana Zainal Abidin nu harita masih keneh letih keneh maksud namun ayah dek dibunuh teangan disaksak Zainal Abidin kapanggi Zainal Abidin tepa wajah duhu cuman ker dibere muriang panas ngehod-hod Zainal Abidin teh kulantaran muriang pataraku diantep ditinggal ke harita umurna waktu jelema bangkawarah ngabunuh dulurna yani Ali al-Akbar Zainal Abidin mah umurna kakarak 13 tahun diante tanu mantak ieu tarikoh teh kanjing Nabi ti kanjing Nabi kasinali ti sene kasine Husain ti sene Husain ka Zainal Abidin kadinya jalurna kadinya tarikoh nu moana basa dunia kitu bae malaikat Jibril Gusti Allah, malaikat Jibril, kanjing Nabi ka Sayyidina Ali, lamun anu kitu ka Sayyidina Abu Bakar aya Sayyidina Ali mayoritas Sayyidina Ali, Sayyidina Husain, Sayyidina Imam Zainul Abidin.
Eta Imam Zainuddin di eta tah. Masya Allah, nujana salapet sebab hari tawaktu kerduk diberudu dibiakin kabeh zuriat kanjing dibiakin manehanana muriak. Berarti muriang teh aya manfaat. Muriang aya manfaat dah. Okos duka mari ieu teh kapal. Seorang teh teh kaluar kapan pasporna nyana mah teu bisa. Nah, begitu nyana teu bisa kan marah nyana. Wah, kenapa saya marah sedangkan bisnis begitu teh kapar ragak. Alhamdulillah. Berarti kan eta paspor teh kaluar teh geus alhamdulillah. Sarua jeung nu ojol teh nu ojol sarua bae. Aturan mah nyana kulantaran nyana mah atuh di ojol baik wae tuh, maneh wae tuh. Korsi di ojol nyana mah teu berangkat. Berangkat. Terjadilah kecelakaan. Nyana alhamdulillah hadena ojol. Tuh kan gitu. Dumantak urang ge ulah sok bingung eta geus aya rahasia Allah. Lamun urang boga kabogoh anu geus janji sehidup semati, kemudian kabogoh urang dibawa batur, deuleukeun aya hikmahna ge di satukangna. Ulah sok marah, naon hikmahna? Horenganan stres. Tah lain hikmah mah mala. Aya hikmah, dokter cerita doang. Aduh, saya kuna ngajang jauh ngamat bogoh dibawa matur serehan amat nah kuna itu tadi susul nislah wabil qadari khairihi wa syarihi minallahi ta'ala nislah daya itu upaya bayi lompat tak kadinya bagus tete nislah imam kumah Allah bayi lang takdir Allah pasti ayah rahasiaan di satu kangenan nyeh lelaki kos tebuka peler bayi nah nislah jeng dah peler maja ayah iya anjeun teu ka mamana ku aing sok dicekelan we ge peler. Aja sih ente marah. Bismillahirrahmanirrahim. Geus aturan tilauhil mahfudna berarti geus. Luhur ye budak ye luhur. Luhur ye budak ye luhur. Jadi ledek naon ge terus we geus sabulan dua bulan setahun bener. Aya ceng. Anjing bangunna ye jan boga pamajikan. Enca. Ye milu ka ditu ka mana? Eh ka imah ditu. Entah ayo baik aditu. Dai kaceng tadi dia segawe-gawe baik kaceng. Oh tetenenah untuk gawe-gawe. Beberesi juku utama. Sebulan dua bulan tiga bulan. Ayah anak nangicepan. Nah mungkin inilah rahasia Allah. Weh atau Allah maniin rahasia babari jasa. Ya emang kumaha gitu. Terus kadina main mata main mata main mata main mata. Adalah panah asmara menembus. Aduh, tanya ku bapana neng. Hei neng, kumah mau dikawinkan ku apa? Kasa, ayah apa buka pilihan? Sahabah, anu-anu, embung. Oh, itu embung memal maksa abah mah. Ayah deh, menang sebulan. Ayah deh, nuhayangkan neng, nuhayang ngalamar. Kasa, anu, embung. Stilu embung bay. Hei neng sih, iya embung bay, hayang kasa. Itu. Masya Allah, cak bapana di babawa siaka dia kuaing tidak bebersih dibayar kuaing horenganan, horenganan. Waduh, buaya makan tanaman. Tapi beren geus rahasia Allah geus lah, bapa geus ridobain. Penting bahagia batus ya rumah tangga geus masalah geus. Napaman penting bahagia lah di dunia iya. Jamal kebal jasya kadirna kuaing sholatna bagus, baca Qur'anna bagus. Lah tuh di dunia iya, iya di abah ke jamal beak. Guys lah pokoknya mah, dah yang sekawinkan. Tuh itu rahasia Allah. Tuh indit nak dibawa ke Bogonu itu. Tunggu ayah rahasia di balik udang. Masya Allah. Pokoknya bang guys, nuan-nuan ngudag rahasia Allah asal orang sadar. Aya, urang ngangen kurang sadar doang urang. Ulah, mus mun aya musibah, nah sodmatil ula tanu dideuleuk ku Gusti Allah. Sodmatil ula teh begitu begitu musibah datang, eta nu dideuleuk ku Allah. Urang dibere panyakit, sodmatil ulana sabar di Allah eta. Sareng mah masalah, ngan ti Allah sadar urang teh. Tah eta teh sodmatil ula, Allah bakal naikkeun derajat. Urang leumpang ye, begitu urang leumpang ditajong boblog ka batu teu neuleu meureunana. Cak batu emang aing irah neuleuna. Jeung mati baleuh teu neuleu. Teu sia. Kunaon nyarekana aing cak batu? Eta sodmatil ula urang ngarasa ulah teu bagus. Tapi lamun urang ditajong, masyaallah.
Alhamdulillah Allah najongkeun nan jempol ieu ka batu poe ieu. Geus. Allah naikkeun pangkat. Ieu eta sodatul ula, muriang urang ieu. Bos ka anu. Geus. Rumah sakit anu geus rumah sakit makan geus ka Singapura, geus bebeakan ka karek sabar. Kieu. Mang aja. Emang teu berobat lah, geus sabar bae lah. Nyana geus kumaha Allah bae. Tadi ya kakarak kadanya yang kubah Allah dek naon deh tuh ya guys biak segala tak etawa tuh direken tau gos gitu mah tuh direken ke Allah jadi sodbatil ula nu direken nate pertama kejadian Masya Allah talamun urang boga kabogo sikat kubatur dikawin Alhamdulillah bisa nyebut Alhamdulillah iya tuh ngis dang Allah ngis kumage pasti aing kajen kukumage digantian ke ku Allah yeah. Aing mah yakin jasa. Bener menang setahun teh. Aya. Sejen kawinnya, yuk kalmur aing. Dengan atuh sugan bae ngaranna ge manusia nyareat-nyareat aing bae leumpang. Hayu atuh berangkat nyana milu ka lembur nyana. Masyaallah, di dinya aya nu tas tinggalkeun ku salakina. Ye. Aya jahe. Masya Allah, imah boga, mobil boga, perusahaan ayah, wih mantep. Nges lah, guys, masalah guys, siadai kali ya, masalah guys. Barang dihitung-hitung umurnya 55 tahun. Siadai kwek, ajin lah, sugan pendek umurnya nak. Prak angel kapaeh deh. Ngan itu urusan waris batu Allah nu ngatur. Ngan dibalik etak masih ayah hikmah, ayah hikmah, ayah hikmah. Yeay, pokoknya Allah mah gitu baik. Nah iya, Imam Zainul Abidin, muriang, tidibunuh kuari wali-wali Allah. Nurus ke Imam Zainul Abidin, satu dia kabar. Diburiangkan ku Allah, selamat. Masya Allah, karib. Tuh. Urang ge lamun urang merenung ka muriang urang. Urang muriang dibere leuleus. Di imah bae ku ari mah tos, di imah diajak ku babaturan ka diembung ka ditumbung lantaran boga penyakit leuleus, hese kurang gairah. Secara zohir mah karunya, secara batin mah nu biasa nyana adur-aduran maksiat jadi henteu. Nu biasa nyana adur-aduran obrot jadi henteu. Nu biasa teu ibadah ku ari mah jadi imah bae ibadah. Nu biasa na tilok maca Quran ku ari mah di imah eueuh gawe maca Quran bae. Bahkan tasbihna ge lain hiji aya 10 di dinya dipake mah tilok. Tuh kan aya rahasia. Urang teu paham rahasia Allah. Endeut ngabalikeun Allah ka dirina aya nu ku gagah, aya nu ku elmu, aya anu ku dunya, aya anu ku muriang. Eta mah urusan Allah. Urusan Allah mata kurang tak kembalilah ke Allah ditinggali hikmah-hikmahna. Masya Allah. Cuman orang bodoh hanya wali-wali Allah nunyahu. Wali Allah nunyahu kan iya muriang gitu maksudna. Iya sugih iya maksudna. Iya teh boga jabatan anak iya maksudna. Artinya maksudnya ayah anu cilaka ayah anu bahagia. Nges jauhan wali nunyahu. Diberenya oh iya ku sebab jabatan bakalna cilaka. Oh iya ku sebab sugih bakalna selamat. Oh iya ku sebab susah bakal selamat. Nyaho tah. Aya nu sugih nyelametkeun, aya nu sugih nyilakakeun susah, nyelametkeun susah. Ah dibere terbuka ku Gusti Allah, wali Allah mah plak ngan teu meunang. Nyana ngomong secara tasreh paling kinayah-kinayah. Sebab lain nabi. Nah, leutik keneh. Ngan alladzi huwa alal aswar maksudna nek dibunuh tapi kulantaran muriang henteu maka harita umurna 13 tahun summa innahum gadalu dulurna mah dulurna Ali al-Akbar dibunuh nah sanggeusna dibunuh sirahna dipotongkeun sirah ceger diadapna urang luar negeri. Ulah ayah cak yalah turunan Kanjeng Rasul supaya putus disikat habis eta sirahna dibawa ke Mesir ibasadihi gabiban min majratil gal'ah di kuburan para-para jelema nu maut syahid min nili misra aya dinya deket min majratil gal'ah kina bengawan Nil Mesir sakumaha nu ku kaula cek musani ningali tulisanana ala gobri bi khatin qadim tulisanana nu baheula aya di Mesir
Bengawan Nir, kemudian kabelah kitu non karena kidul tadinya ayah itu kuburan masjid. Masjid ada tempat-tempat jelema nu maut syahid didinya di kubur. Oh, urang lamun ningali pakuburan di Mesir ahli-ahli Allah pohara. Di Mesir bagus pohara, ngan ka pohara ada tu pohara di kotorna di poharanya sampah di mana-mana. Eta urang ziarah ka kuburan Imam Syafi'i, belah dieuna ta jajalanan Imam Waqi. Ziarah cukup di jalan bae. Lain lantaran kotorna pohara. Ahli Allah teh, ahli Allah loba jasa di Mesir, tapi kuari teu terurus. Bentukna mungkin keur bentuk demo. Eta di Al-Azhar ambalaya sampah-sampah. Meureun ku sebab ieu teu satuju jeung pemimpinna keur diantep. Boa turuk dibersihan mah gampang di Mesir mah. Sadaekna di tut lapangan di belum dan lain sebagainya. Bentuk demo ti masyarakat diantep. Bangawan Nil ge geus teu terurus. Terus bangawan gawangan nu lainna ka naon kitu ngaranna solokan-solongan anu ti bawangan Nil sampah hideung cayina. Kos kitulah ala kadar cerita Mesir jeung ieu sirahna dikubur kitu di Masyad eta min Nil Misr kama ditulis ayat tulisan dekatin kadim wa indahu Rasul Sayyid Zaid wallahu alam bissawab.